Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Para hadirin anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dipayun simkuring muji syukur hakikat ka Allah Subhanahu wa taala, syariat ka ibu-ibu, bapak-bapak anu di mana bae ayana. Simkuring bare serioskeun kajadian baheula di Jawa Tengah. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya hiji jalmi anu kalintang beungharna. Harta kakayaanana anu kalintang seueurna, brok dijuru, brok dipanto, ngalayah di tengah imah. Ai jenenganana eta si jalma teh nyaeta Ki Narilan. Ari pamajikanana nyaeta jenenganana Nyi Masnud. Ai Ki Narilan, ibu-ibu, bapak-bapak, yuswana teh kirang langkung parantos 125 tahun. Jarang pisan pala sagede. Ari bojona parantos 115 tahun umurna. Ari putrana sadayana aya 11, nyaeta awewe sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, namun ieu Ki Narilan teh sareng Nyi Masnud sobar tawakal ka Allah. Sareng harta kakayaanana teh istuning ditasarufkeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Ki Narilan sering pisan gugah wengi ngalaksanakeun salat tahajud. Sebab dauhan Allah dina Al-Quran, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Sahan hudang ti peuting patahajjad maka terus salat tahajud. Sanajan sunnah eta hukumna pasti aing teh Allah baris maparinan tempat anu terpuji ka eta si jalma gitu. Maparinan tempat anu terpuji baris meunang kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu Ki Narilan umurna anu parantos 125 tahun. Jarang pisan manusia anu umur 125 tahun. Ari bojona parantos 115 tahun anu geus bararongko ieu teh. Ari putrana aya 11, istri sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi Ki Narilan teh teu kagungan putra anu lalaki. Ngaranna anu sakitu poharana putra teh sadayana istri bae sama sakali teu daekeun kagungan putra lalaki. Nya Ki Narilan teh siang kalayan mengi teu aya deui anu diemut ku anjeunna ku hoyong kagungan putra anu lalaki. Jadi manehanana Ki Narilan ngalamun mabeurang teuting kulantaran manehanana ku hoyong kagungan putra pamegat ngan ditingali syariatna ieu bojona atuh kumaha da parantos bongkok yuswana parantos 115 tahun. Nya Ki Narilan teh bingung ku hoyong kagungan putra anu pamegat, putra lalaki.
jeung hayang boga anak lalaki teh anu soleh anu bisa nyalametkeun ka inung bapa ti dunya sampai ka alam akhirat. Tak kitu sebab lamun urang teu boga anak anu soleh teh bahaya cek kinarilan iki Masnun Nyi Masnun. Kumaha atuh cek Nyi Masnun? Dalah dikumahakeun da urang teh kagungan putra mah seueur aya 11 namun teu aya nu pameget. Ayeuna kumaha atuh pan kuring parantos sakieu kolotna. Ayeuna aki make hayang boga anak lalaki kalayan anu soleh na mungu syariat mah atuh da parantos repot tapi keukeuh ceuk kinarilan aing mah euy ku hayang boga anak lalaki sarta anak anu soleh sebab pandangan aing teu bisa nyalametkeun dunya akhirat lamun lain anak anu soleh yeuh nini denge yeuh itu nya dikumahakeun atuh geus kieu we ayeuna meni aki tetep rek nyareat pokona mah aki nyuhunkeun izin nek kawin deui geus lah sugan kanu ngoraan mah bisa sugan akang teh anakan deui sakitu we cing kumaha ayeuna panangan Nyi Masnun da ngaran-ngaran jeung anjeun mah meureun moal boga anak deui cenah urang teh da sakitu nu geus kabongkokanana paladirin ieu teh kinarilan aya rancana naik nikah deui dedeh teuing Nyi Masnun guling gasahan berang penting ku mung aing diwayuh ku mung geus kolot ieu teh Kang kudu atuh cing ngukur maneh era awak mani geus bongkok pisah sapirakuna atuh ieu Nyi Masnun keukeuh ku mung da geus kolot era ka batur kinarilan keukeuh sebab hayang boga anak anu soleh hayang boga anak anu bisa nyalametkeun dunya rauh akhirat. Nyi Masnun keukeuh ku mung diwayuh anu akhirna ieu Nyi Masnun usaha satekar tanaga manehanana dongkap ka hiji dukun atawa ka amu paraji menta diilit ieu teh patuanganana menta disangsurkeun nya neangan dukun neangan amu paraji barang kapendak amu paraji assalamualaikum waalaikumsalam Gusti ma arek ka mana kieu cenah mate nyai coba pangyangsurkeun pianakan ieu ma jeung pangnempokeun sugan ai maneh mah bubuhan itu nah ieu mah teh bakal deui ieu teh gaduh putra nah moal ieu teh ma ieu aduh anu sakieu bongkok nanya emak ai kitu kumaha di ieu teh coba pangilikeun barang disangsulkeun ku eta dukun ku paraji teh aduh nini pi anak ka nini teh aya keneh namun ngan hiji deui aya keneh ngan hiji deui eta Nyi Masnun bunga anu amar wa tasuta Gusti lamun bener mah aya keneh kira-kirana ya awewe lalaki nyai duka rupa-rupana mah cenah pi anakan teh lalaki cenah nini deudeuh teuing tah duit hok jeung maneh ieu bunga nini mah asal ulah dicanung bae cenah geus kolot ja isin ieu artina si aki make hayang boga anak lalaki teras para sadedek ya Nyi Masnun teh laporan ka si aki naon Nyi Masnun kieu ulah waka nyandung ieu heula ieu urang ge aya keneh pi anakan wayana we sing sobarnya pira kumaneh geus bongkok kudu anakan deui ih pan Allah mah kawasa
geranya ya aya keneh jeung insyaallah mudah-mudahan urang teh dikabul hayang bawa anak lalaki coba we cenah kukula hayang nyaho ditunggu cek aki tapi lamun bener-bener teu anakan deui mah jeung teu aya taksiran anjeun geus bongkok nah anjeun teu eta ngeunah na ngandung budak geus bongkok kitu teu era henteu teu gore teu era cenah kuring mah eta sinininya 115 tahun jelas tetela mareuneuh deui eta jalma kabeh pada bingung pada bengong eta nini-nini geus bongkok make reuneuh deui jadi reuneuh deui mencenut deui ngan henteu make longres mah teh sinini lamun make longres meureun kos urang nogan nya bangkung nya reuneuh tah eta Nyi Masnun teh jadi reuneuh deui waduh si aki bungah bener nih atuh ai kitu mah euy bungah anu amarwata suta ye ku hayang boga anak anu soleh ti peuting sok udang nedak-nedak kanu kawasa Senin Kemis Nyi Masnun ngan puasa bae ku hayang kagungan putra anu soleh jeung muga-muga kahoyong si aki dikabul dah hoyong pamegat kagungan putra teh anu akhirna barang sabulan 2 bulan 3 bulan 4 bulan 5 bulan 6 bulan 7 bulan 8 bulan barang rugi ka 8 bulan aduh Gusti bener manis kumaha urang nogan eta nini-nini reuneuh bayangkeun we geura keur mah geus bongkok kata mah reuneuh rek make samping atuh kos naon buah hees ngan garalang gorolong we teh sini nek hees nangkara nungul kos ungulan keusik nyangigir nyeri asa nulak rek nangkuban sieun betus geus eueuh ngeunahna tah ieu sini ni barang geus reuneuh 8 bulan kitu si aki teh pokna kieu ngomong teh nini yeuh tatangga panggil saksian nya aki saksian kumaha yeuh aki gaduh nadar lamun bener anak aki lalaki ku aki rek dipasantrenkeun ka mazhab wetan ka opat mazhab naik dipasantrenkeun cenah ku aki jeung lamun bener nepi ka labah soleh bisa ngaji nazar ya aki rek ngubur maneh saumur cau amon asak itu nek ngubur maneh saumur cau amon tah kitu geus aki teh nazar nek ngubur maneh di luhurna pelakan tangkal cau amon kitu tah cau amon nepi ka jadi nepi ka buahan buahna nepi ka asak deui kakarak aki gali diok pari eta nazar abot amat eta si aki lamun kajadian boga anak anu soleh eta tetela si aki nek ngubur maneh saumur cau amon Gusti ya moal kaduhung urang omongan sok samarangan bae cing eta janji teh ka saha teh ka Allah sumuhun ceukina rilang eta teh moal kaduhung engke kumaha ngalaksanakeunana geus tiduh teu bisa dilacak deui cenah nini itu al-wa'du dainun ai hutang teh kudu dibayar paladirin teu sangka ieu sinini culuk kana waktu ninggang kana mangsa bereset ngalahirkeun bener anakna lalaki jeung kasep duh eta budak teh adeg pangadeganana cukup sanajan katingali masih keneh alit tah anu mawi si aki teh bunga anu amarwata suta seolah-olah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala
kagungan putra pamegat cuplak kuseur di pasihan ngaran Bahrudin namihanana teh Bahrudin eta Bahrudin teh teras barang beki ageng ditatap diusap we ku Nyi Masnun manehanana nyangkin ageng barang para saderek 7 tahun ieu yuswana Bahrudin disakolakeun pada saderek sakola di ibtidaiyah meureun mun di madrasah mah lamun di sakola bagian SD meureun kelas 1 terus ieu budak teh beda jeung budak-budak anu sanes deudeuh teuing calakan pisan Bahrudin teh anu salajengna dugi ka sanawiyahna dugi ka pegaana mun cara ayeuna mah dugi ka ayeuna anu akhirna ieu Bahrudin teh alhamdulillah benten sinarang murang kalih anu sanes nya geus kitu anu kalintang ngaosna timu anu akhirna kumaha yeuh Bahrudin rek dipasantrenkeun ka 4 mazhab eta Bahrudin mawadirnarna oge pala saderek ka pasantren pohara sabaraha karumbo eta mawa dinar waduh duit anu sakitu poharana teras ka mana ieu Bahrudin tadi pasantrenkeunana ka kulon kana bagian ilmu nahu jadi Bahrudin teh geus aya di daerah Banten anjeunna keur ngaos bagian ilmu nahu bangsa kitab Amil Jurumiyah oge kitab Syaraf Alfiyah Imriti Mulhat Usmuni Fatul Jalil Mugdil Labid Syekholid Sujur Kaprawi Mutamimah Kawakib bagian ilmu nahu diaos ku Bahrudin asal wengi hudang ti peuting Allahu Akbar salat tahajud beres salat tahajud si beungeut ku cai mata Bahrudin teh nyuhunkeun ilmu anu mangpaat Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa atil yaqinul agyan wa miftahi babil yasan sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil atan wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibdoli tadi dinya Bahrudin teh ngearwe keur ngaos tina bagian ilmu nahu teras Bahrudin sadayana bagian ilmu nahu parantos aya sadayana dialap ti guruna anu akhirna ieu Bahrudin teh hoyong ngaos kana bagian urusan riwayah saur mama ajengan kasep Bahrudin ilmu ti mama parantos ka anjeun sadayana alhamdulillah katang katingalina bagian ilmu nahu anu sakitu maneh teh pasegina tapi lamun ayeuna anjeun hayang urusannya hok kana bagian riwayah kudu kawetan jang masantren tah anu akhirna saur ulama kitu Bahrudin tetep pala sadere terus hayang masantren kapalih wetan
ya eta Bahrudin teh bagian tafsir Munir, tafsir Jalalain, tafsir Sawi Baidawi Tantawi, tafsir Khazin, tafsir Jamal Madroki Tanjir Hanafi Kaisir. Diawas bagian hadis Daqaiq, Duratul Nasihin, Zuratul Wa'idin, Bukhari, Muslim, Fathul Bari, Tajrul Soreh, Irsadul Ibad, Qurtubi, Baituniyah, Fajar Islam Uspuri, Majalis Sisaniyah, Zohar Tauhid, Badrul Munir, Durus Saman, Mustalahat Hadis, Kanjul Kuman. Eta Bahrudin aya di wetan pala sadirik. Eta Bahrudin teh getol taya hinggana masantren ti peuting tara sare istuni ngamal bae. Allahumma shalli ala nuril anwar wa asiril asrar wa atil yaqil agyan wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyan adadani amilahi wa ibtali. Allahumma salli ala nuril anwar wa asril asrar wa atil yaqil agyan wa miftahi babin yashar sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibtali. Dese eta teh anjeunna Bahrudin teh asal wengi gugah. Anu akhirna ya Bahrudin parantos sakean puluh tahun. Anu akhirna pamitan deui ka mama ajengan Bahrudin teh anu kalintang pinterne. Cek Bahrudin ayeuna abdi hoyong ngalap deui ka palih kaler kana ilmu usul nya kaset cing ka palih kaler. Anjeun di dieu teh parantos sakean taun. Pasegi anjeun kana urusan riwayat-riwayat timu ayeuna cik bagian ilmu usul jah. Eta bagian usul kitab Waraqat, Jamu Jawami, Mugdi Muhtad, Umul Barohin, Tijan, Sansiyah, Johar Tauhid, Itkan, Fatawiyah, Hadisiyah diaos ku eta anjeun. Sajabati usul anjeunana bagian ilmu fikihna kitab Sarasitin, Bohriyat, Taqrib, Fathul Mu'in, Toseh, Bajuri, Kifayatul Ahyar, Ikna, Bujermi Ikna, Fathul Wahab, Bujermi Fathul Wahab, Jawajir Bapadol, Mihayatul Zain, Mihayatul Ibnu Asir, Minhajul Tolibin, I'anatul Tolibin, Al-Umtufah, Umdatus Salik, Majmu'ul Mutun, Fathul Jawad, Busrul Karib, Sipatus Saja, Sulam Munazat, Durul Mansur, Asbah wa Nadair, Kastolani, Mahali, Matori. Jadi anjeunna teh para saderek sajabat di bagian usul kitab bagian fikih. Sadayana ku Bahrudin eta diaos. Sapeuting mangiar bae manehanana ngaca shalawat bae. Allahumma shalli ala nuril anwar wa asiril asrar wa atil aghyar wa miftahi babil yashar sayyidina Muhammadinil mukhtar wa alihil athar
wasabil ahyar adatani amilahi wa ifdoli tahlami dari dina bagian ilmu tasawuf na eta di mazhab galer para saderek sadaya anu akhirna ieu Bahrudin hoyong deui ngalap kana ilmu tasawuf saur mama ajengan jang anjeun tina bagian usul alhamdulillah parantos timu lamun anjeun bener hayang ngalap kana ilmu tasawuf kudu kapalih kidul ya didinya aya hiji ulama anu kasebut mama ajengan Abdul Basar cig kaditu pala saderek ya Bahrudin mungkur deui mati pasantren anjeunna teh menuju kapalih kidul hoyong ngalap ilmu bagian tasawuf anu penting pertama-tama kitab Bidayatul Hidayah Minhajul Abidin Hikam Wasiatul Mustafa Ihya Ulumuddin Tambihul Mumtarin Tamihul Ghafilin Syarah Ihya Al-Ibtihab Nasaidiniyah Nasahil Ibad Hidayatus Salikin Salamut Taufik ieu bagian tasawuf tah jadi manehanana tepa ngalap kana bagian ilmu tasawuf lempang nyata ngidul ka mama ajengan Abdul Basar anu aya di palih kidul hiji pasantren itu bagian ilmu tasawuf anu akhirna para saderek dongkapna ka pasantren assalamualaikum waalaikumsalam saur Bahrudin abdi hapunten dupi ajengan aya alhamdulillah aya teras eta Bahrudin para saderek lebat ka halaman mama ajengan weruh sadurunge winara awas dina batina terangan ka ieu ngaran Bahrudin teh hiji budak ngora anu pinuh ku ilmu anu meunang pituduh ti Allah Subhanahu wa taala teras Bahrudin nyeta ngaos bagian tasawuf para saderek menang sabaraha taun ieu Bahrudin teh menang 2 tahun jadi berang peuting anjeunna ngan ngaos bae sumawana lamun wengi anu akhirna dugi kalabas eta ilmu ulama anu kasebut Abdul Basar nyaeta Bahrudin anu teu kinten pinterna pasegi dina ilmuna eta Bahrudin anu pasegi ilmuna sadayana ilmu bagian tasawuf anu aya di Kiai Abdul Basar sadayana parantos lebet para saderek parantos kapimilik ku Bahrudin alhamdulillah ieu Bahrudin siang ngaos oge wengina tarapati daek sare jeung seueur ngalobakeun puasa anu akhirna ieu Bahrudin dugi kalebah ngagarap kana ilmu kawalian jeung sabangsana anu salajengna ieu Bahrudin nuju ngapalkeun nya aya surat anu kacida anehna ieu surat nandakeun ti hiji malaikat malah ceuk eta riwayat ti malaikat Jibril basana eta surat anjeun geus jadi ulama Bahrudin geus disayagikeun surga ngan hanjakal Bapak anjeun teh boga hutang al-wa'du dainun ari janji teh hutang tah kitu hutang naon Bapak anjeun
nyaeta nuju ka kandungan anjeun nagar bapa anjeun arek ngubur maneh lamun hayang salamet Bahrudin geura laksanakeun nagar bapa anjeun ulah ngabohong tah anjeun tegas jadi ulama ngan salah saeutik lamun anjeun ilmu hayang manfaat lamun anjeun bener-bener yeuh bapa anjeun teh boga hutang tah kitu-kitu jalanna. Jadi Bahrudin teh bingung taya hinggana eta Bahrudin nyemnak surat tengah peuting gejelig eta surat aduh Gusti nerangkeun yen bapana boga hutang gaduh panagaran can dilaksanakeun anu akhirna kumaha ieu Bahrudin enjingna permios ka mama ajengan bade mulih mama abdi teh ngadeuheus ka mama anu salaresna abdi teh hoyong mulih aya naon kaseh abdi teu kedah nyarios naon-naon mama aya hiji rahasia anu teu kenging diwartoskeun ka anu sanes mangga atuh saur mama ajengan kasep airek mulih mah teras eta Bahrudin teh mulih nya sapanjang jalan mikiran ieu surat si horeng bapa aing teh gaduh panagaran nek nubur maneh salama cau amon teu acan asa ulah wakadigang Allahumma salli ala nuril anwar wasilil asrar wa atil yaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar walihil afar wa ashabihil ahyar adadani amilahi wa ibdoli barang dongkap para saderek assalamualaikum waalaikumsalam bapana geus ampir tetenget kanu jadi anak saur Bahrudin mama ieu teh abdi Bahrudin ngarangkul ka eta bapana Bahrudin ngan abdi bingung mama Gusti yeuh kabeh pada maroro ngan bingung abdi teh bingung naon kasep alhamdulillah aing ngaos mah ngan bingung bisa gugur ye ilmu abdi lamun bapa hanteu bisa ngalaksanakeun naon ujah mama sanes mama teh gaduh nazar ma cing tah ieu surat baca ku mama dugi ka kieu modelna ieu surat cing mangga mah ieu surat di mana cing pala sadereki narilan barang ningali kana eta surat aduh Gusti dedeh teuing ieu malaikat langsung aduh Gusti nyuratan pohara ieu surat ti alam gaib lamun hanteu dilaksanakeun aduh bahaya mama bahaya ieu surat langsung ti alam gaib teras ayeuna bapa rek ngalaksanakeun teu naon-naon kasep ieu jelas nazar bapa aduh sadayana guru-guruna diangkir pala putrana dikumpulkeun Gusti mika sedih mika deudeuh aki narilan rek ngubur maneh pala sadedek sadaya dulur-dulurna dipanggil sadayana kumaha ieu kinarilan teh kumaha atuh da mani sedih anu teu kinten sedihna Gusti pika sedihun
ya kinarilan rek dikubur anu sakitu lamina madedeh teuing. Teras Bahrudin ngumpulkeun guru-guruna sadayana. Teras Bahrudin nyuhunkeun pang dibacakeun surat Inna Anzalna 5.000 kali. Dulur-dulur ka guru boh kasadayana nyuhunkeun kaikhlasan. Ieu bapa teh ayeuna prak dikubur abi nyuhunkeun dipangmaoskeun surat Inna Anzalna 5.000 kali. Kulantaran jalmi beunghar harta kakayaan seueur sarena guruna kempel masyarakat kabeh kumpul. Sadayana maraca surat Inna Anzalna anu kurang leuwih 5.000. Teras dikubur pala sadere kinarilan teh nya dipelakan tangkal Cau Ambon. Gusti sedih sadayana sedih. Para tatangga-tatanggana boh guru-guruna kabeh sedih. Ngalingkeun ieu pitutur ka sakabeh madulur-dulur pikir teh ulah takabur elingkeun siksaan kubur. Tah para sadere kacaritakeun kinarilan eta anu di jero kubur. Eta di jero kubur kumaha pala sadere? Kinarilan ayeuna geus aya di jero kubur. Kumaha Mungkar wa Nakir anu datang kumaha? Pala sadere ieu kinarilan aya di jero kubur. Jadi anu dongkap ka kinarilan teh lain malaikat Mungkar wa Nakir, malaikat Basyar Mubasir. Kuburan jadi lega kalayan caang teu aya enyap teu aya naon kitu para sadere kekawasan Allah. Dah di jero kubur teh kitu. Pala saderek sadaya jalan-jalan manipating gelempong titinggalian kinarilan. Waduh anu pohara kacida anehna kacida hebatna di jero eta kubur. Sebab anu ngabing-bing nyata malaikat Basyar Mubasir. Teras kinarilan teh manggih anu keur kukurilingan muter-muter empang. Muter-muter empang anu kacida gedena eta empang diputer baik ku eta awewe. Anu kacida gedena lamun di lempangan mah ku eta lamun di lempangan ku budak cenah lalakon 100 tahun. Lamun di lempangan ku budak jadi lalakon 100 tahun kagedean eta empang. Eta kinarilan barang ningali anu keur ngarulingan eta si empang teh wau. Ka eta jalma teh horeng bibina anu geus maot. Ya Allah, ya Robbi, eta geuningan bibi aing ceuk kinarilan. Barang ditanya ku kinarilan bi keur naon? Ya ari maneh iraha ka dieu. Ah kuring mah kitu ulin we cek kinarilan ka dieu sote. Ii ari bibi teh kunaon make ngurilingan eta empang anu kacida gedena mani teu eureun-eureun. Kieu narilan bibi teh boga dosa kasalaki. Boga dosa naon bibi? Kieu dosa bibi teh keur waktu salaki bibi dahar teu mere kobokan sakitu. Ieu bibi teh meunang siksaan ti Allah ngurilingan empang setengah paeh. Empang nu sakitu gedena
pangbejakeun kacaroge bibi lamun aya keneh narilan hampura kitu eta dosa keur dahar teu mere kobokan tah nu mentak ibu-ibu sing hade eta lamun masih handahar kacaroge komo nu anom keneh mah teu aya nu anom teh nu sepuh kobokan penting ulah ieu mah lalaki kokobok urut nginum we dikecek-kecek kana piring urut dahar laju elap ge eueuh ngacung nek kos jelema nyetop mobil nek ngelap kana hardengnya kana spraynya nungtungna mah kadawak we kana elap cap baheula bitis diparake elap tah zaman ayeuna kitu geus labola laki otomatis marawa elap sorangan tah nu matak eta teh ngurilingan empang nu sakitu poharana ku sebab boga dosa salaki teu dibere kobokan teras kinarilan kapanggih deui jeung anu gede huluna eta huluna gede meni sagede gunung eta huluna ai awakna meleutik kitu barang ditanya anjeun teh kunaon eta hulu nepi ka gede kitu sohoreng eta jelema adiguna jadi gede beteuh huluna ku sebab adigung sombong takabur ieu aing teu deungeun tah kitu aya jelema huluna anu kacida gedena teras menak deui kinarilan aya jelema nu gede beteungna eta beuteung gede amat mani sagede gunung mamani nyemplung ari kana beungeut nama kinarilan asa-asa wawuh pala sadere aduh ieu pohara itu beuteung kunaon teh beuteung aduh cenah kuring teh boga dosa kinarilan dosa naon kuring teh sok ngadaangan barang nu haram barang nu mabok-mabok minuman-minuman jeung kuring teh sok timbul syirik pidi ka batur kitu sok neluh malah cenah kuring teh ka batur bahaya beuteung nepi ka gede kapendak ku kinarilan pangbejakeun kasadayana rahayat kitu kuring pangbejakeun basana teh hampura ieu dosa kuring kitu tah cekeun eta si jalma teh ka kinarilan teras manggih deui anu seungit pohara seungitna naon ceuk kinarilan ieu ku seungit-seungit teuing masyaallah mani ngadaling-ling seungit teh naon barang ditingali ku kinarilan aya panto anu alus pisan sareng aya lapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jeung aya merek surga barang seungit ditingali aya panto aya lapad la ilaha illallah teras eta pala sadere panto teh di dieu eta teh aya merek surga teras kinarilan ngomong kieu kinarilan teh hayang amat ka surga barang ngomong kitu kinarilan nyebut hayang amat ka surga aya anu ngajawab atuh acan waktuna anjeun mah can waktuna cek kinarilan saha anjeun anu ngomong ka kaula saurna kaula Jibril narilan ieu buah holdi ieu dibere ku kaula anjeun dua siki dua hiji jeung rahayat anjeun nu hiji jeung anjeun anu hiji keur rahayat anjeun nu hiji keur kinarilan nyaeta kinarilan teh di pasian buah holdi ieu riwayat nepi ka kieu ku hiji malaikat anu akhirna ieu teh pala saderek kinarilan teh dihapit ku malaikat basar mubasir jadi hanteu katingali ku sadayana oge anu akhirna kumaha keur ngeunah-ngeunah
kinarilan teh asa ku anyar keneh dah pala sadere ieu si Cau Amon teh geus asa Cau Amon geus asa pala hadirain keur digarali we sebab janji di mana Cau Amon geus asa janji kinarilan kudu digali kinarilan dihapit ku malaikat Basar Mubasir moal aya nu ningalieun terkacuali guruna anu hiji anu nyepeng kana ilmu tasawuf moal aya hiji jalmi anu ningali ka kinarilan lamun lain ku ulama anu tadi teh Abdul Basar ahli tasawuf nyaeta para saderek Ki Basar nyaeta eta Ki Basar ngan anjeun kapipir iman barang dikali para saderek eta si kuburan sama sakali teu aya atuh pala putrana bingung anu teu aya hinggana padahal kinarilan aya teu aya anu ningalieun ka kinarilan iwal ti Ki Abdul Basar kinarilan teh kapipir jalana terus asup ka imah saur Ki Abdul Basar dulur-dulur sing tenang ayo geura sarolat bae ka masjid sanajan i kuburan kosong tenang cek Ki Abdul Basar arataliba dunya wa intala umruhu wa nala minadunya sururun wa an'ama kabanin mana bunyan nahupa aqamahu falamas tawamakod banahu tahadama nyalingkeun nya pitutur kasakabeh madulur-dulur pikir teh ulah takabur elingkeun siksaan kubur sabab urang bakal mati nyawa dipunutku Gusti manan kudu hati-hati ibadah masingku mati sarolat ahli-ahli tetangga-tetangga kosong eta kuburan sajabat ti ka Abdul Basar anu ningali koloyorna kinarilan lebet ka kamar kadung kaliwat langkung hante nyembah makayang agung sakarat nyerina langkung urang teh teu bisa embung nyawa jeung badan papisah dicabut ku malaikat loba jalma nu madorat nu hanteu nyembah ka Allah saha anu ngahormat batur-batur kabeh salat pala putrana ge sadana salat Ki Abdul Basar anu ngajemput kinarilan nyaeta ku sebab katingali jalan kapipir teras lebet ka kamar tidinya nyawa papisan dicabut ku malaikat harita ganti ngaranna ngaran asal mahan teuneula sing getol ari ibadah dulu sing getol sarolat kanu mayit eta kasebutna
dilayatku ahli-ahlina kumpul kabeh pamilina anu deket maka imana kumpul sadayana rakyat anu sakitu lobana waduh ieu pohara amat bingung kamana ieu kinarilan eueuh kosong gitu saur Ki Abdul Basar tenang insyaallah tenang digugulung di panian reang anu menyencerikan saware amak-amakan kacara jalma nu edan si mayit nalangsa cerik ngaruruan maulah tarik ngucurkeun cai sing apik ulah arek matarik tarik tah barang baralik sarolat di masjid nembe cek Ki Abdul Basar hayo geura nepangan ama anjeun anjeun alhamdulillah aya kinarilan teh teu katingali ku sadayana angin Ki Abdul Basar anu ningali teras kinarilan teh dilabah dinya dirangkul dicariuman di rupa-rupa anu akhirna kinarilan teh ngabukakeun riwayat kaayaan di jero kubur kapenak jeung si A si B kitu jalana dulur-dulur kuring kapenak jeung bibi kauring bibi kuring teh ngurulingan empang lamun dilakonan lalakon 100 tahun lamun ku budak eta kalegaan eta si empang dikulilingan terus si horeng eta teh boga dosa akibat dosa kasalakina keur waktu daharan teu mere kobokan itu siksaan ti Allah tidinya tuluy digotong ku jalma hirup digotong bijil ti imah digotong si mayit ceriknya ngomong eling-eling dulur kabeh jaga karasaku maneh cara kami pasti paeh ulah jongjon mah di dunya teh pirang-pirang jalma anu menang siksaan ti Allah katingali ku kinarilan ayeuna geus karasanan kudu ngetol maraca Quran jeung istighfar ka Pangeran kudu getol mah babacaan teu kinarilan teu meunang sombong hirup teu meunang adigung-adiguna teu meunang takabur kuring mendak jelema aya nu huluna gede sagede gunung ku sebab takabur dulur-dulur singkade lugudur pasaranana geus bijil mati lamurna mayit leuwih nalangsana ku sebab gede dosana ku sebab gede dosa eta hulu nepi ka gede pernah deui kaula menang aya hiji jelema anu beuteungna eta mah gede sagede gunung Gusti pohara eta beuteung nepi ka sagede gunung si horeng ngadaangan barang anu haram jeung sok nimbulkeun sirik pidi malah jelema eta sok tukang nuluh ka batur beuteungna gede sagede gunung barang geus datang ka kubur rendina mah pinggir kubur tuluy ditampa ku batur barang arek ka jero kubur ditampa dita urang teh ku batur pan geus kitu mah teu daya teu upaya nu metak ulah nimulkeun kasomongan katakaburan keur hirup
barang parantos marana eta dina majarolama repu padung repu lemah ngarasakeun mahantegeuna kitu wayana salametna kinarilan tepa seorang pohara hiji bana nu ditasobkeun kana jalan Allah oge nu bener-bener kagungan putra anu soleh pasegi tina ilmu agama nu ngaruang geus baralik ngantingal mayit tunggalik eta mayit malarak lirik taya batur mah geus baralik barang datang malaikat tidinya mayit teh cengkat mariksana malaikat mariksa jalan makrifat karas pisan mariksana saparti galap sorana bari dijungjung gadana besi pohara gedena pangeran maneh kasaha munabi maneh kasaha mun bisa jawab mokaha salamet teu meunang bahla kitu para bapak nu metak urang sing waas nya sing emu urang teh bakal mulih ka alam akhirat sadayana bakal maot kullu nafsin dha'iqatul maut sakabeh awak-awakan baris ngarasanan kana maut nu beunghar bakal maut nu malaras bakal maut teu berarti es nu laku beak nu teu laku ge abis ngan leuheung ai beak bari jeung laku mah aya sampeureun maut ge leuheung ai bisa ibadah jeung bisa beramal mah aya sampeureun amal urang di akhirat tapi lamun manusia maut teu bisa ibadah teu beramal persis es beak teu laku sakitu wae wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.